Skill alus, lapak good, juara pokokna mah. Wayahna acara single fighter non kedi, oh, ngaduk umpan sorangan. Umpanan sorangan, muka lauk sorangan. Main skill. Weh. Pokokna mah. PM Sangguro. Hoi. Main takdir wae aing. Apa beli? Iya. Pokoknya mah update nomor hiji. Main skill skill. Bikin alus mah awal lauk mah angger. Skill jago. Lapakna ieu mah ngahuit. Good cai empang na ieu jiga lapang futsal menang milok. Naon nu boga empang males ya. Nyao kebluk pisan ieu cai empang kos ki patut ieu. Oh kos lapang futsal ieu mah. Herang lain, hejo lain ieu mah ya. Semu oren. Nggak siap bos. Siap. Skill sorangan. Siap. Umpanan sorangan. Siap. Diabar, diabar. Wayana. Siap ngahuleng. Wah, gitu jadi. Well, pokoknya well. Main sosoranganan masing-masing. Pokoknya mau acara single fighter mah. Ditanggung sorangan, neterna. Pokoknya mah sakitu weh di para bucing, wilujeng ngahuleng kenceng.